Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat, merhaban bikum fi hadhihi al-qanah. Jumpa lagi dengan saya Bumir Ali Barok dan sama kembali kita Dr. Ibnuddin Junaidi. Saksikan karena spesial di channel saya ini sekarang, saksikan kembali kita bagi sahabat yang baru bergabung di channel saya, juga channelnya Ibnuddin Junaidi official, silakan dukung dengan cara subscribe, like and comment. Jangan kemana-mana, tetap di channel ini ya, tonton terus. Ring milu salawat al-kirom di jalan konten judulnya suara dokter Kiai Haji Junjunai bikin baper dua kering nasional viral. Ya Allah, wing mas suara sesa wing ada bala terek jadi kori aji erengken wing kesa jadi mubalik sagala temenang kori panas ting cai ayo mubalik mas hari gabres oke. Oh, haji sidik, haji mukmin, sorana eueuh mah bisa ngaji, mau balik mah bari kumaha mah bari jumpeu ratuleuy. Pangpangna mah pas-pasan sorana kitu eta mah gegeran teu apologi. Nah, bae sorana deui. Kalau leutik mah alus sorana teh cengeng kitu. Kan MTQ eleh. Sa kabupaten meunang teh pasti Jawa Barat keok lah berarti goreng jeung geus. Tapi dato masa nasional belum ngelekin makanan yang bersih. Terus menjadi mubalik gue, tapi mubalik yang cinta kori. Makanya saya bersahabat dengan kori-koriah nasional internasional. Di pesantren sok min hafla resep kuring mama tak pun ayah kori pak abdi tipayu sakedap we sok diamok najeng sakedap sok we dah ngadaikan Quran mah geus yakin jadi ibadah, ngadaikan ceramah Pak Jujun mah cantang tuh jadi ibadah. Bahwa ayah itu manfaat omongan anak ayah Quran makan semua hurufnya menjadi rahmat. Makanya jadi para kori sing tenang ngaji teh tenang ya tong kabar berkumu Bali ngan kudu tahu diri wede ulah tuh ngaku waktu mau Bali. Alhamdulillah ada Pak Jujun dak pesantren Miftahur Rahmah berakhlak saya sopan rengku kasa mohon kasa luhureun teu nanduk jeung sasama tarapasea kanu fakir kanu miskin wasasi somea budi bersih daek mere mawe alus berarti santri Miftahur Rahmah geus jadi jelema nu berakhlak kajalma. Tapi teu cukup loba akhlak teh ngan minimal urang terangkeun dua we teh kaburu waktuna lamun teu kaburu nya hiji we. Nomor hiji hidup sadayana doakeun sami Pak Jujun ge. Sing jadi jalma nu berakhlak kasaha allazi khalaqaka. Kanu nyiptakeun hidup. Saha Allah. Kumaha praktek akhlak ka Allah? Akidah sing lempeng, ibadah sing bener. Nah akidah bapak jelema melenceng akidahna zaman kiwari gara-gara kabawa kusakaba-kaba. Mata si kaba antepkeun sina nyaba tong kaba bawa ku si kaba. Loba jelema syahadatna teu mekan. Syahadat syar'an teu dibarengan ku syahadat muncit. Makana ngan ukur ngagelegar nabi wire praktekna mah patojangiat jeung anu disyahadatkeun dina wire. Asyhadu an la ilaha illallah. Ngagelegar atuh santri mah nyebut ilallahna ulah leuleuy kitu. Asyhadu an la ilaha illallah. Urang tarik santri mah nyebut ilallahna tuh. Ngagelegar balikan deui. Asyhadu an la ilaha illallah. Illallah. Kudu kitu, kudu kitu. Nah, bae kitu mah di aji kalimah nafi ifbat. Ai nafi teh ngannolkeun, menzirokan, meniadakan. Mengosongkan ari isbat nancepkeun melak ai melak mah ngaseukeun mah kudu jero lamun ngaseuk teu pati jero bisi dikorehkeun ku hayang mataku sabab illallahna teu ngageleger teu nancep kana qalbu maka loba jelema gara-gara duit mengpar ti pangeran siga duit anu ngahirupkeun we kurang duit siga hayam katutu salaki disegal anak dibetri katangga di baludan salaki hesna di tongongan yeuh molor hatu salaki
Saya kira mau ya, menjedol, menjedol. Aku mah kangen ikan ayam. Eh mama aku nau si tegugur te angin amak-amakan burung pipit buah kedondong. Minta duit dulu dong. Salah kena pusing, salah kena burung pipit buah kedondong. Duit jepit burung ku dulu dong. Net sensor 17 tahun kagigir. Subhanallah. Dia nyapa jadi nak kehel. Ari sare ka bikin hayang wa kowe. Ada sikong dan 10.000. Kesel aja teh. Te cukup aja jadi anak 5, ada sikong 10.000, mana cukup tah? Beki mengpar akidah nu boga cukup mah lain duit Allah. Nyukupkeun lain duit Allah. Tuh di Jakarta duit ratusan miliar anger we teh cukup-cukup. Mana buktina ngagarong keneh duit rakyat teh. Berarti cukup mah lain jumlah tapi nilai. Nilai mah lain jumlah, ukuran anak lain jumlah tapi manfaat jeung berkah. Tapi anu nekat di akidahna geus lempeng ka Allah, inung bapak urang zaman breto. Zaman apa? Milenial keun ngomongna. Zaman breto. Ada ini mah tuh siapa ini Asia. Santri tadi kuat Asia. Pak Jujun teh anak kadalapan itu. Bungsu nace, mentu pati jangkung, kemarak kantung gebeak kenci susu. Dari Cikal mah pulang cuk jangkung dan nyusuna kerkiu. Wih mah geski nyusuna. Saya anak kedelapan di pun biang pun bapak pun biang ibu rumah tangga yang baik yang taat pada suami dan solehah Allah mafillah warham pun bapak itu adalah seorang petani bahkan buruh tani Allah mafillah warham. Tapi bagaimana kehidupan orang tua kita dulu? Bukan hanya orang tua saya, pasti orang tua ibu bapak juga dulu begitu. Balik sekolah mulung jeruk di wayoyo. Kita makan pas langsul abdi jeung babaturan tiluan da akrab teh tamah nonton perlala ngadengekeun versi manehkeun dongeng. Naon jeung eta di tiluan. Datang ka kebon wayoyo teh biasa aya 70 ngeun teh mah eueul. Aya nu bengalna hiji paling cenah mah. Uing teh nyarek montong sih teh. Ah cenah pahalkeun bae hiji mah. Akhirnya mah kabawa ku sakabawa-bawa teh sieta si kabaneut. Didahan datang teh ka rorompok pun bapa geus ngajanteng surti meureun da kolot logok tapak genteng ka kadekeun genteng kade. Yo kieu we. Eta jeruk meunang maling. Keming mulung pak maling. Mulung maling. Jujur ka bapa. Akhirna da sieun ku bapa mohon pak keming maling da ku si itu dipangmalingkeun aja. Kita ngangah eta baham nu keur ngagayem dikorek eta jeruk nu keur digayem kudu kaluarkeun. Tunggu. Kita utah bisi aya pasian jeruk nu geus kadaha. Tok nyarita kieu pun bapa ka simkurin almarhum. Tong ngarakeun bapa hareupeun Allah atuh hirup teh. Coba dengekeun kolot urang. Jadi makan barang haram itu mempermalukan dia di hadapan Allah. Nah ini temen Al-Johari mengamungkan itu ke akan di tengah sawah teteh-teteh rorompok temung hiji nengah. Sadayana sawah batur. Wih, bukan dua kotak, weh. Ini mah harus kabeli, kabeh, kena tung-tung. Terus dijen pasantren, terus 2 hektar, alhamdulillah 2 hektar lebih. Hampir 3 hektar ini harus kabeli. Subhanallah. Ingat, weh. Sok enu ngangon meri ke sekitar imah, teh. Pun biang menakan nok meri. Jadi anterkan atukan ngangon meri, teh. Mang Mimin, tadi ngangon meri kan itu kaca kerja. Sumuh, janji mas. Ya, ya, nok meri kakan tun. Biasa tuh janji mas, ya, teman kamu janji mas, weh. Gesti mangakeun eta nog dibawa ka imah diketok dibelah dikocok dijikeun jeung tauco loba taucona daripada nogna pan anak talapan nogna hiji kolobana uing dahar naon cih dahar genyer ayo genyer mah meunang uneur pan
RT apa ente jadi nanaon mereka kembali ganyar dewe nama. Tapi geuning jadi dokter. Oke, sahabat semuanya, mohon maaf di video ini mengalami trouble. Untuk lanjutannya mungkin bisa dilihat di channelnya Jujun Junaidi Official. Silakan ya. Terima kasih. Assalamualaikum.